Jadi, yo. Sigana mun usaha di dieu euy. Halus mah nya. Mas, pas strategis atuh. Iya. Usaha Mang Yadi, usaha ieu mah. Heeh, eta maksud jeung tujuanana mah. Eh, Situwangi ieu mah. Matakan lamun urang usaha Situwangi sugan we meureun Mang Yadi aya aya peningkatan. Tapi dah bener heuh nya. Ih, eta Mang Yadi yeuh. Urang mah usaha Mang Yadi, lain ulin. Usaha, aing ngomong ya usaha. Ya, usaha. Lain ulin. Ai si budak euy. Gawean ku aing. Garut ieu mah di Situwangi Mang Yadi. Tah, jadi urang lamun usaha di Situwangi pasti loba pengunjung. Pasti usaha alus Mang Yadi. Kira-kira lah solusina ya usahana naon ya? Eh, ieu mah kana ulin wae.